2000. Sabaraha awi ayeuna sa lenjerna? 8.000 wa awi teh na teh. Anu bener sia teh. Heeh, bisa ngejual wa Di kebon. Di kebon. Ah, mahal ini aing baretongan payu 3.000 satangkal. 8.000 ayeuna mah wa. Da di yang teh ka ditu ka Jakarta ayeuna mah lain ka kaler. Nah, heuh mahal eta pan aing anjir berarti gede batina nya bareton nu aing payu 3.000. Usaha dibelina. Mang Sirot. Oh, Mang Sirot bapak si Oding. Heeh. Oh, kan Mang Sirot masuk dibelina teh ku urang wa. Eta teh mun meuli mun meulian teh eta teh sok nelpon ka urang minta heula duit manehna teh. Anjir nah mahal atuh nya gede-gede ting batina ai ti aing na 3.000 dijual ka maneh 8.000 nya. Oh, geun we lah wa pan heueuh meureunnan hayang ngembati manehna ge wa. Itu mah mahal. Heeh, ari kana kitu nama. Ayeuna ku hitung we ku uwa. Dina salenjer awi dijieun cocolok sate jadi sabaraha puluh ribu sok hitung ku uwa. Hitung we ku sia nah kan hitung ka aing ku nyok. Ih, ci heueuh wa bener ieu mah peribahasana kitu wa. Geus kehe daripada aing kudu ngitung salenjer awi jadi sabaraha hiji cocolok awi geus ngopi we tah lah. Kalieur-lieur. Jadi poho wa ngopi jadi kalah. Terus sok teh mangpung panas kana caina. Ya, wa.